5. Ini Sang Hyang Dasakreta nu dipajarkeun kalangkang Sang Hyang Dasasila. Yamaya-maya Sang Hyang Dasa Margata. Kapretyaksaan na dasa indria. Ini byakta. Celi ulah barang dengemo manusia didenge kenana dora bancana. Sangkan urang nemu malana yunas papa naraka. Hengan lamun kapahayu masinenggu utamati pangrengou. Mata ulah barang delemo manusia didele kenana dora bancana. Sangkan urang nemu malana lunas papa naraka. Hengan lamun kapahayu masinenggu utama ning dele. Kuril ulah dipake gulang gasehan. Ku panas ku tiis. Kenana dora bancana. Sangkan nemu malana yunas papa naraka. Hengan lamunna kapahayu masinenggu utama bijilna ti kulit. Letah ulah salah nu dirasakeun kenana dora bancana. Sangkan urang nemu malana lunas papa naraka. Hengan lamunna kapahayu masinenggu tuama bijilna ti letah. Irung ulah salah ambe kenana dora bancana. Sangkan urang nemu malana lunas papa. Hartina, ieu Sang Hyang Dasakreta nu disebutkeun salaku bayang-bayang Sang Hyang Dasasila. Nyamaya-maya Sang Hyang Dasamarga. Diwujudkeun tina dasa indera. Ieu nyatana celi ulah dipake ngadengekeun anu teu pantes didengekeun kulantaran bisa ngajadikeun lawang bancana. Nu nyababkeun urang menang kacilakaan di handapeun kanistaan naraka. Tapi lamun celi kapiara, urang dek menangkeun kautamaan dina dedengean. Mata ulah sambarangan ninggali nu teu pantes ditinggali kulantaran ngajadikeun lawang bancana. Nu nyababkeun urang menang kacilakaan cilaka di handapeun kanistaan naraka. Tapi lamun panon kapiara, urang bakal menangkeun kautamaan dina titinggalian. Kulit ulah gulang gesehan kulantaran panas atawa tiis sabab ngajadikeun lawang bancana. Nu nyababkeun urang menang kacilakaan di handapeun kanistaan naraka. Tapi lamun kulit kapiara, urang bakal menangkeun kautamaan nu asalna tina kulit. Letah ulah salah kecap kulantaran jadi lawang bancana. Nu nyababkeun uk menang cilaka di handapeun kanistaan naraka. Tapi lamun letah kapiara, urang bakal menangkeun kautamaan nu asalna tina letah. Irung ulah salah ngambuan kulantaran jadi lawangna bancana nu nyababkeun urang menang kacilakan ti dasar kanistaan. Elwi elwangan kurang tina beuhan. Mugia mangfaat. Tabe pun.